Geus man shoma dzalikal yaum ghafarallahu lahu kulla dzambin. Saha jelema nu puasa tanggal 1 bulan haji dihampura sakabeh dosana eta jelema. Ya Allah ya Rabb. Tak man shoma dzalikal yaum kana kaman abadallaha ta'ala sanatan lam yasillah bi ibadatillah tarfatain. Saha jelema nu puasa poean kadua maka Allah bakal mere ganjaran percis kos jelema ibadah ka Gusti Allah sataun teu maksiat sakiceup-kiceup acan. Man shoma dzalikal yaum istajaballahu du'a. Saha jelema nu puasa tanggal 3 bulan haji lamun pun tapenta ka Allah langsung diijabah. Geus tanggal 3 ta tanggal 3. Asal urang puasa poe eta menta diijabah. Ngan aya nu dibere langsung di dunia, aya nu diengkekeun di akhirat. Poean kaopat al yaumul ladzi wulida fihi Isa alaihissalam. Kangjeng Nabi Isa dilahirkan tanggal 4 bulan Zulhijjah. Di satu man shoma dzalikal yaum, saha jelema nu puasa dina poe eta yakni tanggal 4, nafallahu anul basa wal faqra, bakal dileungitkeun kariweuh jeung kapakiran. Tah tanggal 4. Tanggal 4. Masya Allah. Poean kalima yaumul ladzi wulida fi Musa alaihissalam, di mana Kangjeng Nabi Musa baheula dilahirkeunana tanggal 5 Zulhijjah. Geus man shoma dzalikal yaum bari aminan nifaq aw min azabil qabri. Sajalema nu puasa dina tanggal 5 bulan haji bakal bebas tina penyakit nifak jeung tina siksa kubur. Anu shomahu sajalema nu muasaan tanggal 6 haji yanzurullah ilaihi berrahmah fala yu'adzabu ba'dahu abadan. Allah bakal mencerongkeun dengan penuh kadeudeuh jeung kanyaah. Kulantaran Allah neuleukeun deudeuh jeung nyaah atuh moal disiksa salilana terus bae. Masya Allah, ngadengekeun mah pohara. Puasa moal. Lumantak man shamahu aglaqallahu anhu 30 baban minal usri wa fataha lahu 30 baban minal yusri. Sajalema nu puasa dina poean katujuh Allah bakal ngonci 30 lawang kesulitan, bakal mukakeun 30 lawang kagampangan. Bah pohara jasa. Poean kedalapan sok dingaranan yaumut tarwiyah tanggal 8 tarwiyah man shamahu utiya minal ajri ma la ya'lamu illallah, bakal dibere ganjaran teu dibere nyaho ku Gusti Allah ku gede-gede da ganjaran. Nu penting maneh puasa at-tarwiyah tanggal 1 tanggal 2 tanggal 3 tanggal tatang ka tanggal 7 sakitu gedena dalapan mah tarwiyah ulah hayang nyaho sia ku gede-gedena. Masya Allah. Poean Arfah man shamahu saha jelema nu puasa dina poean Arfah, bayangkeun coba kana kafaratan lisanatin madiyah wa sanatin mustaqbal. Eta puasa bakal ngaparatan sataun ka tukang dihampura dosa, sataun ka hareup dihampura dosa.